Alhamdulillah alladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikur rahman. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu bil ihsan. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqu rabbakum wa'budu hatta ya'tiyakumul yaqin. Fala tamutunna antum jami'a illa wa nahnu minal muslimin. Summa asma'u ba'da ma qala rabbukum bi kitabihil karim. Fa innahu qad qala fihi wa huwa asdaqul qailin. Fa na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jamaah pengawasan rahimakumullah. Alhamdulillah kersaning Allah Subhanahu wa taala dina sonten ieu urang tiasa kempal sasarengan di ieu masjid kanggo nyumponan salah sawios kewajiban urang mangrupi talabil ilmi. Ikhwati iman rahimakumullah. Kanggo lenyepanin urang sadaya dina santen ieu kusimkuring judulna parantos diseratkeun kanggo bahasa Indonesia pamit terjemahkeun mangrupi paparan sabudeureun surat Al-Ikhlas, ulasan sekitar surat Al-Ikhlas anu kertasna parantos aya di panangan para saderek sadaya kaum muslimin rahimakumullah. Judul anu didugikeun kadorong ku sabaraha pasualan anu kusimkuring katampi nya di dieu disimpen dina masalah bubuka pendahuluan. Aya sabaraha hal anu ngadorong judul tulisan ieu diangkat. Ti antawisna kahiji dina salat tarawih di sababaraha tempat surat Al-Ikhlas sering dibaca dina tiap selang sarokaat. Upamina kanggo nu ngalaksanakeun tarawehna 2-2-2 masih lumangsung ayeuna cara sapertos disebutkeun tadi. Rakaat kahiji, rakaat kadua bacaanana teh eta sareng eta gentos-gentos. Nyaeta qul ya ayyuhal kafirun sareng qul huwallah wahad. Sabaraha tahun kapengker nalika simkuring ngiring diajar maca di Gang Hasan wangkid harita simkuring masih di mualimin sarta anu ngariringna sajumlah ajengan anu parantos jaranten anu parantos kawilang kagungan nami sareng sena ngaos biasana sok aya obrolan. Ari dina obrolan para ajengan sok seueur pulunganeun. Sanes masalah heureuna tapi masalah kailmuanana. Salah sawios obrolan anu kusimkuring masih kaemut nyaeta kasauran ajengan Syafi'i ti Cimahi kalebet besana Ustaz Abdurrahman duana pas almarhum. Dina obrolan anjeuna
nguningakeun pangalaman nalika dikobong di pasantren. Di pasantren eta upami sumping sasih Ramadan, lajeng salat tarawih dilaksanakeun nu dicanak 21 2 rakaat 2 rakaat. Imamna jarang gentos, umumna sesepuh eta pasantren sok disebut Mama Ajengan. Para saderek, nya nalika janten imam lebet kana tarawehan, anjeuna ngaos rakaat kahiji sabara Fatihah kulia, rakaat kadua sabara Fatihah kulhu salam, lajeng ngadeg deui rakaat kahiji diaos kulhu, rakaat kadua diaos kulia, kitu sareng kitu we teras. Duka Mama Ajengan teh parantos sepuh, emutanana parantos sering kaganggu. Duka naon janten sabab di tengah-tengah taraweh ngarandeg teu tiasa neraskeun rakaat kadua. Tadi dibacakeun parantos rengse, palebah rakaat kadua sabada maoskeun Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tas bismillahirrahmanirrahim. Qul. Teu lanjut. Qul. Teu teras keneh. Qul. Ngahuleng deui wae. Lamun diurang biasana sok langsung diwartosan mun hilap teh. Taharita rupina aya sabatara makmum nu wantun ngan carana sares ngawartosan bacaan numur di bacaan nalika ajengan kul kulan wae mandeg cek eta makmum kulhu ajengan kulhu jadi selaku ajengan sagala gitu padahal atuh asana kul wallahu ahad cukup teu ngomong ajengan sagala kulhu ajengan kulhu. Terasa diteraskan ku ajengan teh. Itu jadi catatan penting yang mau tensim kuring, naon margina bacaan kulhu sareng kulia di aos di sabaraha tempat nalika tarawehan. Sana setiap kenging. Anu kedua, pangdorong pangna isratan judulna dipaparin ulasan sekitar surat Al-Ikhlas. Nyata, ayah sabahagian kaum muslimin anu ngabiasakeun ngadawamkeun maca surat Al-Ikhlas dina tiap dinten tiap wengi utamina dilaksanakeun diaosna dina wengian Jumaah sok recet ngapalkeun maca eta surat. Para srek sadayana, tah pengalaman simkuring kira-kira nuju kelas 2 SD kapungkur panginten 60 tahun kapengker, 60 tahun kapengker simkuring enak asup ke 68 kira-kira 60 tahun kapengker di Hotiman di lembur pamewengi sok kerajin maraca Quran digalindengkeun nu digerayemkeun nu torolangkeun umumna nu diaos kul huwallahu ahad utamina wengi Jumaah enjingna upami para sepuh patepan sareng batur salembur sok silitaros peuting sabaraha kali tamat maca Quran jawabna teh ah urang mangan sabalikan. Nusana sengawaler kuring matamat tiru balikan. Nusana sengawaler urang matamat 10 balikan. Mana anu nyebatkeun kuring matamat 30 balikan. Nalika harita teh katarik teh kataji. Sugan teh nyawe sepuh-sepuh teh sangem sawengi tamat Quran sabar balikan. Polos we da can katangkep ku pikiran. Para saderek, taya insyaallah engke urang perhatoskeun salajengna da anu kanyataanana
kusim kuring pribadi neme kajawab kajawab teh tos beres kuliah malahan tos ngawitan ngawulak ngajar di ibu-ibu tamhid sareng di bapak-bapak tamhid neme aya jawaban naon pangnajal majal ma recep maca kulhu dina wengian sarta enjingna silitaros geus sabaraha balikan penting bisa maca Quran teh. Insyaallah ge urang ulas urang terangkeun dina sa masalah nu nembe. Sarta anu katilu aya anggapan rehing maca tilu kali balikan surat Al-Ikhlas kulhu itu dipandang tamat maca Al-Qur'an. Ilamun tilu kali maca kulhu dipandang tamat maca Al-Qur'an. Nepi ka ayeuna masih aya. Prasadek sanes dijeunjeun tapi aya dasarna. Taurang tingali naon pangna aya masalah eta. Ayeuna urang ngawitan lebet karena ulasan karena paparan bagian B ku ibu bapak tiasa ditinggal urean paparan ulasan anu kahiji nganamian surat dina Al-Qur'an cara maparin nami surat dina Al-Qur'an aya sabaraha cara kahiji surat dina Al-Qur'an sakapeung dipaparinami ku kecap nu aya dina eta surat. Jadi aya kecap nu dina eta surat lajeng dipaparinkeun nami kayaning surat Al-Baqarah. Para serek kecap Al-Baqarah teh penak-penak hampir tengah-tengah. Nah di antawisna anu nguningakeun wa id qala Musa liqaumihi innallaha ya'murukum an tadbahu baqaratan. Tah tina kecap Baqarah eta dicanak dijantenkeun surat Baqarah. Surat Al-Baqarah hartosna surat sapi. Dicanak eta kecap ti lebet surat anu tadi. Aya deui sapertos surat Al-Fil. Dicanak tina kecap dilebet alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil dijantankeun we nami surat al fil nusanes contohna saperta surat al maidah eta oge sami dicanak tina kecap nu aya dilebet eta surat nyaeta rabbana anzil alaina ma'idatam minas sama ya Allah lungsurkeun ka abdi sadaya ma'idatam minas sama hidangan tuangan ti langit ma'idah hidangan nah lajang we di anggo nami surat seueur surat-surat Al-Qur'an nu dinamian ku kecap nu aya di jero eta surat tukah hiji. Anu kadua maparin surat nami hiji surat teh sanes tina kecap nu aya di lebet tapi tina kandungan tina eusi nu aya kapaham tina eta surat sanes tina kecap na tapi tina eusina. Para sadek cobi surat Al-Fatihah di awas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbil Ar-Rahman Maliki Iyaka na'budu Ihdinas siratal Siratal ladina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim Waladdolin. Ayat kecap Al-Fatihah ke ayat. Tapi didamel surat eta namina surat Al-Fatihah. Itu
didamel surat Al-Fatihah. Contoh nusanes. Qul huwallahu ahad. Dugi ke atas. Umumna disebat surat naon. Al-Ikhlas. Coba awaskin. Qul huwallahu ahad. Allahu somad. Lam yalid walam yulad. Walam yakullahu kufuwan. Ayah itu Al-Ikhlas. Itu ayah. Tapi dianggo nami eta surat. Itu carana tina eusi kandungan eta surat naon anu pokokna dijantenkeun weh nami. Iwatimar rahimakumullah. Aya kalana gabungan. Gabungan. Aya kalana tina makna anu kakandung oge aya kalana tina kecap anu aya di dinya. Nu kasebat qul huwallahu ahad itu aya dua namina teh. Nu kahiji surat qul hu. Nu kadua surat al ikhlas. Qul hu tina qul huwallah. Dua. Namina seueur aya surat at-tauhid, surat at-tanzih, aya oge surat anu nganyatakeun dirinya teh mangrupikeun tasbit katangtosan. Ayo geus nerangkeun surat sifatullah, sifat Allah. Anu masyhur surat Al-Ikhlas. Kalau surat Al-Fatihah sanes hiji seueur namina. Kayaning Al-Fatihah, surat As-Shalah, surat Al-Hamdu, surat As-Sab'ul Matsani, surat Al-Kafiyah, Al-Wafiyah, sanghajabina. Dr. Wahbah Cuhaili dina tafsirna nyebatkeun paling sakedik kanggo Al-Fatihah namina aya 12. 12 nami. Centen aya 3 cara. Kahiji masihan nami teh ku kecap nu aya di lebet. Kadua ku cara mapain namina teh nyana kandungan eusina. Katilu gabungan. Aya kalana eusina dianggo oge aya kalana kecap dianggo. Ulah emang upami hiji surat mi banda sababaraha nami itu kanggo pangjajab. Taena kanggo surat Al-Ikhlas itu carana dua. Aya anu nyebatkeun surat qul hu hartosna dicanak tina qul huwallahu ahad. Aya anu nyebatkeun surat Al-Ikhlas, anu masyhur surat Al-Ikhlas. Priyogi ditegeskeun nu disebat surat Al-Ikhlas dina Al-Qur'an aya dua. Hiji qul hu, kadua qul ya ayyuhal kafirun. Diwangsulan hiji qul hu, kadua qul ya ayyuhal kafirun. Itu disebat duana surat Al-Ikhlas. Disagedengeun surat Al-Kafirun disagedengan surat Qulhu, tapi aya sebatan kalau dua anaknya itu surat Al-Ikhlas. Nah, bentena Qulhu disebat surat Al-Ikhlas hartosna ikhlas pribadi ngamurnikeun, ngabersihkeun, nganyucikeun, tanzih, takdis. Nyucikeun Allah, ngaikhlaskeun Allah, ngamurnikeun Allah tina sakabeh sifat makhluk. Qul caritakeun ku anjeun Muhammad huwa anjeunna teh mantana Allahu Allah As-Samad Ahad anungan sahiji. Allahu As-Samad Allah tempat panyalindungan sararea. Lam yalid wa lam yulad. Allah teu ngalahirkeun teu dilahirkeun. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad sarta Allah kabuktian kaumantenna nu nyamian saurang oge. Ti awal ayat dugi ka akhir ayat itu ngajelaskeun
saha ari Allah teh. Dipaparin we terang teh ku urang teh dipaparin terang Allah teh Ahad, Allah teh As-Samad, Allah teh lam yalid walam yulad sarta Allah teh lam yakun lahu kufuwan ahad. Hartosna mangrupa ilmu kanyaho saha ari Allah teh. Lantaran eusina nerangkeun saha ari Allah sifat Allah nya disebat al-ikhlas fil ilmi. Ngamurnikeun Allah dina palebah kanyaho urang saha ari Allah teh. Itu al-ikhlas fil ilmi. Samentawis nu disebat al-kafirun nganggo sebatan di al-ikhlas itu geus sami alasanana di jerona eusina kieu. Nalika sajumlah urang kafir ngurunyung daratang ka Rasulullah tujuanana rek ngajak kompromi, rek ngalaksanakeun toleransi. Toleransi anu dibener dicieun gede-gede. Lantaran Rasul diwagel pikeun dakwah teu kersaeun. Dibaikot jalan terus. Dimusuhan teu ngarandeg. Disebut sigelo, disebut tukang sihir, disebut jelema pemecah umat, jalan teras. Nepi ka diancam. Rasul jalan teras. Tapi kabeh usaha jelema gagal. Nya usaha nu salajengna nya eta maranehanna daratang ka Rasul nyodorkeun panawaran. Panawaran lain ngajanjikeun harta, sanes ngajanjikeun wanita, sanes ngajanjikeun tahta sanes, tapi panawaran ngajak kompromi, toleransi. Mamad kieu we lah pikeun ngajaga kesatuan persatuan ulah pecah. Urang ibadah bebarengan. Sataun ayeuna kuring sarea sanggup bareng ngalaksanakeun ibadah nuturkeun agama anjeun. Sataun campleng. Lamun dina agama anjeun aya kahadean, tangtu kuring sarea kabagian kahadeanana. Taun hareup anjeun wayahna bebarengan urang nyembah ka pangeran urang sarea. Urang ibadah, ngalaksanakeun ibadah, numutkeun pola jeung cara urang sarea. Mun dina agama kurang kuring sarea aya kahadean, anjeun kabagean tina kahadeanana. Jadi nganjak kompromi, badami, toleransi ti baheula. Rasul teu ngawaler, Allah anu ngawalerna. Ulia ayyuhal kafirun. Caritakeun ka jeung Muhammad, yeuh jalma nu kalafir kahiji. La a'budu ma ta'budun. Kaula moal arek ngibadahan nu biasa kumaraneh di ibadahan datna. Wala antum abidun sarta maraneh moal ngibadahan ka a'bud anu kaula sok di ibadahan zat Allah moal. Kula moal nyembah ka berhala, maraneh moal nyembah ka Allah. Wala ana abidu ma'abatum kaula mual arek ibadah mual nyembah seperti ibadah marane. Wala antum abiduna ma'abud sarta marane oge mual ibadahan ibadah seperti ibadah kaula. Nu di ibadahan beda, tata cara oge beda. Ditungtungan kecap lakum kalimat lakum dinukum waliyadin. Beda kabina-bina antara agama aranjeun agama kaula. Dina palebah ibadah teu bisa saperti pucuk awi, kudu ajeg panceg istiqomah. Nah lantaranna ibadah murni teu beunang dicampur-campur, ikhlas bersih, ibadah teh lillahi ta'ala anu beda carana jeung sanu ibadahanana, nya disebat surat al-kafirun teh surat al-ikhlas fil amal. Al ikhlas fil amal atanapi al ikhlas fil ibadah. Kitu bentenna teh upami kulhu mah al ikhlas fil ilmi ngeunaan ilmu saha ari Allah ari kuliah mah al ikhlas fil
amal ngabersihkeun, ngamurnikeun amal teu meunang sumpang simpang kudu leres murni kumaha numutkeun katangtosan Allah. Kitu sawates ulasan nu patula patali sareng maparin nami surat Al-Qur'an kalebet surat Kulhu disebat Al-Ikhlas teh nyata mangrupa surat didinya ngamurnikeun, ngabersihkeun, nyucikeun Allah tina nyaruaan jeung sifat-sifat makhluk sarta makhluk moal tiasa nyamian ka Allah Ta'ala. Dipaparin ilmu. Rasa dek anu satrasna bagian nomor 2 sabab turun sok sebab sababun nuzul punten sababun nuzul hartosna anger sabab turun tapi hartina sanes nu ngakibatkeun turun di wangsulan sababun nuzul hartina hartina sabab turun tapi nu dimaksud lain nu nyababkeun turun kieu bilih hemeng eta CPR teh kampung naon namina oh CPR punten nya ieu mah ngalamun bae di CPR aya jelema gerlut belah wetan jeung belah kidul gerlut hese dipisah teh eta mah rame we gelut lantaran hese dipisah dihalangan kurunyung weh sapeleton abri datang ka dieu pikeun ngarengsekeun papaseaan di CPR. Nah punten perhatoskeun naon sababna abri sapeleton sumping ka CPR di wangsulan awas malaweung tisungkruk awas kadi pelototan naon sababna sapleton abdi sumping ka CPR lantaran urang CPR para sea jadi sumpingna abri teh ka dieu lantaran urang CPR kasimpulanana mun urang CPR teu pasea sumping moal tah lenyepan sababun nuzul teh hartina sabab turun tapi maksadna lain nu nyababkeun turun. Kieu. Contoh nu sejen. Dina ayat Al-Qur'an aya ayat nu ngeningakeun wala taqrabus sholata wa antum sukara. Aranjeun tong deukeut-deukeut kana salat. Lamun ka aranjeun nakayan mabok tong salat lah lamun mabok mah. Teh lungsurna aya kajadian sahabat ngimaman salat maca al-kafirun salah anu kedah nama wala ana abidum ma abatum jeung kaula oge moal ibadah saperti nu kumarah di ibadahan dipiceun lakna teh kedah nama wala tapi kalah ngau kecap wa ana abidum ma abatum jeung kula ge ibadah saperti maraneh ari ibadah nu jadi imam teh keur teler mungkin ibu bapak nolak manya ya imam mabok ayeuna mah manya tapi perhatoskeun ka pungkur nalika anyar-anyar Quran dilungsurkeun masalah mabok can diwagel. Tos biasa mabok teh ka sajumlah sahabat oge anu tos lebet Islam kawitna masih keneh osok da can diharamkeun. Nah, lungsur we ayat wala taqrabus sholata wa antum sukara tong da deukeut-deukeut kana salat tong salat lamun aranjeun kaayaanana mabok. Nepi ka tos turun ayat eta teh jelema-jelema ngawitan eureun. Ah. Geus ah tong mabok besing keur salat mabok eureun weh sabagian tapi can sadayana. Aya keneh nanya-nanya ke ari ka salat asar lila keneh. Lila mabok heula weh. Nah, aya nu kitu. Nu penting ke salat ulah
mabok ngantos ngawitan. Tos ngawitan seueur kadinakeun Allah ningkatkeun deui masalah ngaharamkeun homer teh. Yas'alunaka anil khomri wal maisir kul fihi ma ismun kabir wa manafi'u linnas. Nanyakeun ka Jeung Muhammad manehna ngeunaan khomer jeung maisir. Jawab, dina khomer jeung maisir teh aya dosa gede. Tapi wa manafi'u linnas, sajumlah kamangpaatan ge aya. Ngan wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, dosana leuwih badag tibatan manfaatna. Sajumlah sahabat, duh gawat. Keur naon atuh aya mangpaat ari dosana badag teuing mah? Ari ren weh. Tah tos hayren tah kitu. Tos antep sadayana lungsur ka putusan. Innamal khomru wal maisiru rizsun min amri syaitan fajtanibuh. Dikat sesekaligus temenang haram hukumna. Tah prasre kurang wangsul kana pokok tadi, nalika lungsur ayat la taqrabu sholata wa antum sukarote, patula patali sareng kajadian jalma sahabat ngimaman salah maca lantaran nuju mabok. Anu hartina wa ana abidu ma'abadum teh jeung kuring oge ibadah saperti maraneh ibadah. Kuring ge ibadah, ngibadahan, nu kumaha ibadahan. Jadi hartosna ngaco ka bina-bina. Nah, lamun dianggokeun tadi nu nyababkeun turun, bakal kieu kasimpulanna teh. Ayat nu tadi tong deukeut salat mun maneh mabok lantaran aya nu ngimaman mabok. Kasimpulanana lamun teh nu mabok keur ngimaman moal turun. Tah kitu kasimpulan, ieu kasimpulan kaliru. Sabab-sabab nuzul sanes hukum kausalitas, sanes sabab akibat. Sanes di CPR anu pasea hese dipisah, lajeng we datang sakompi. Mun teu parasea mah sakompi ka dieu teh moal datang. Tah lain kitu eta mah hukum sebab kausalitas, sebab akibat. Nu dimaksad ku sabab nuzul teh nyaeta hal nu patula patali jeung turuna ieu ayat ieu surat. Hal-hal, masalah-masalah, perkara-perkara nu patula patali jeung turuna ieu ayat. Jadi sanes ayat didikte lantaran kajadian, sanes. Kajadian eta kaitanna paheut sareng lungsurna aya ieu ayat. Naha punten prasadik? Sateuacan aya kajadian naon-naon, Quran tos dilungsurkeun. Tilawah Mahfud kasame dunya hiji. Nu kadua, cobi perhatoskeun. Nu aya sababu nuzul itu sabagian alit. Seseueurna mah teu aya sababu nuzul. Jadi bahasa tadi mun sabab kieu mah moal turun salah. Bade aya kajadian bade teu aya, Quran pasti dilungsurkeun. Buktina sajumlah surat, sajumlah ayat seseueurna henteu nganggo sababun nuzul. Jadi ngamaknaan sabun nuzul teh nyaeta hal-hal nu patula patali sareng turuna ieu surat atawa ieu ayat. Nah, urang tinggal. Itu ngahaja dugikeun heula bilih lepat pangartosan. Cobi naon cenah sababun nuzulna ieu surat teh. Iwatu iman tiasa ditinggal kateranganana. Hadisna sanes ieu wungkul aya sabaraha hadis kusim kuring dibantun hiji we. Qala Qatadatu waddahaku wa maqatil. Qatadah dohak sareng maqatil tos sasauran. Ja'a nasun minal yahudi, geus daratang sagolongan jelema ti kaum Yahudi. Kamana? Ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ka nabi sallallahu alaihi wasallam. Pokolu nyapok mehna ngaromong kieu ngomongna teh. Siflana rabbak, cing terangkeun Muhammad ka anjeun sipatan pangeran anjeun teh. Kakuring sarea
Fa innallaha lantaran ari Allah anzalana tahu pitaurat tos ngalungsurkeun sifat-sifat Allah dina Toret dina kitab urang sarea aya. Taena terangkeun pangeran ente ka urang. Pakhbirna min ayi syai'in huwa sok bejakeun ku anjeun ka kuring sarea tina naon dijieunna pangeran anjeun teh. Min ayi jinsin huwa tina jenis naon eta teh? Jenis tembaga, jenis cai, jenis benda padat, jenis benda cair atau udara, cing, cina jenis naon. Terus pertanyaan anana, adzahabun atawa pangeran anjeun teh dijieunna tina emas huwa pangeran anjeun teh? Am nuhasun atawa tina tambaga tina kuningan amin pidoh atawa dijieun tina perak saterusna wa hal yaqulu wa yashrabu ari pangeran anjeun sok dahar sok nginum masih wa mimman warasa dunya tisaha narima warisan dunya wa man yurisuha sarta saha nu ngawariskeun dunya ka Muhammad teh ka pangeran anjeun fa anzalallahu tabaraka wa taala hadhihi surata nya Allah taala ngalungsurkeun surat ieu kulhu al-ikhlas teh dina katerangan sanes singgas kieu urang-urang Yahudi tokoh-tokohna ngarurunjung datang ka lebet sabahagian orang kafir gures tumaros ka Rasulullah kieu ya Muhammadu siflana rabbak amin dahabin huwa amin pidotin amin zabarjud amin yakut Muhammad cing terangkeun ka kuring sarea nah pangeran anjeun teh dijieunana tina emas tina perak tina yakut tina zabarjud jenis mutiara terangkeun naha make kitu para sadrek lantaran nabi ngabelaan Allah anjeunna siap sanajan diboikot anjeunna siap sanaos dipisahkeun dicarekan dicecele malah anjeunna siap lamun teh mah kedah lepas ngaleupaskeun nyawa tina ragana dibelaan mehna aneh Muhammad dibelaan luar biasa si pangeran maneh tina naon dijieunna punten pasadek lamun patarosan kieu ayeuna ngurunyungna telangkung nanyana marek urang Islam ka batur rek batur ka urang Islam pokoknya kieu batur ngomong wey urang Islam tina naon euy pangeran maneh dijieunna tuh langsung mudik digamak ari pangeran sia tina naon jol kitu we. Lantaran pikiran ayeuna geus teu narima masalah pertanyaan eta. Pasti beh dituna, pasti we jadi masalah. Sara we masalahna di sidang malah dihukum gitu, melecehkan. Mun ayeuna. Aye kapungkur mah teu aya. Naha? Lantaran patrosan eta sajalur jeung alam pikiranana. Nah bet kitu lantaran nu kasebut pangeran-pangeran berhala-berhala panembahan-panembahan jalma-jalma harita umumna dijieun aya nu jieun tina perunggu nu jieun tina emas tina kai tina batu tina taneuh malahan aya nu dijieun tina kadaharan mohon pas rek punten nalika Rasulullah anjeunna ngabersihan Ka'bah Ka'bah teh agung kinten-kinten 4-5 kalieun ieu mah Ka'bah teh ruangan kinten-kinten. Lajeng para sahabat di jero Ka'bah teh nalika dibersihan numutkeun sejarah ayat 360 patung. 360 pangeran. Eta patung eta pangeran teh milikna kabilah-kabilah dijieun di ade-ade teuneun we di dinya disembah bebeakan. Nah, malih-malih pangalaman nyeun pangeran teh kaalaman ku Umar bin Khattab. Nu beda jeung nu sejen. Dina sejarah dijelaskeun kieu. Nah tareh. Punten prasadek Umar bin Khattab nalika anjeunna parantos janten khalifah anjeunna bari teu aya sah-saha sok nangis atau gumujeng.
Lamun disebutkan khalifah zaman harita diterapkan kiwari, sebutnya presiden. Cobi kumaha lamun presiden keur nyorangan eueuh batur barakatak we seuri, kira-kira kumaha tah? Lamun aya presiden keur nyorangan ngabarakatak seuri, katempo ku rakyatna kumaha tah? Ah geus moal bae konslet yeuh, kitu kan kitu. Atawa teu pupugu presiden teh keur nyorangan, langsung we ngagukuk ceurik. Naon ieu teh? Jadi pasti jelema penasaran. Itu sami Umar bin Khattab ngarandapan model eta. Nya aya nu wantun naroskeun, ya Amirul Mukminin, ma adhakaka wa abkaka. Nun Amirul Mukminin, naon nu ngakibatkeun salira gumujeng jeung naon nu ngakibatkeun salira nangis? Nuju nyalira kok gumujeng, nuju nyalira kok nangis? Naon ieu teh gitu. Nah Umar bin Khattab ngabalar urang kawitan dina palebah nangisna. Kieu saurangjeuna. Anapon ari kaula ceurik lain tanpa sabab. Kaula ceurik teh aya sababna, kaula inget zaman kaula encan nyekel agama Allah. Sebut nalika kula hirup di zaman jahiliyah. Kaula ditakdirkeun boga anak awewe ti pamajikan kaula. Pedah anak kaula awewe dina pikiran kaula geus kecelep ku kabiasaan di dieu yen jelema nu ga anak awewe teh hina piraeun aib ka bina-bina moal bisa di jadikeun harepan moal lantaran kula teu kuat nanggung era nya anak kaula nu awek wol dikubur di ruang kerepes. Teu nyaho budak ceurik, teu nyaho pamajikan jajaritan, teu nyaho nu sejen maksimaat nu penting boga anak awe dikubur. Ingat ayeuna sabada kaula nyepeng agama Allah. Bener-bener kejem kaula. Anak kaula teu tua teu dosa, ku kaula dikubur teu pupuguh. Ingat kana kajian eta perih nyeri hate teh. Nya kaula tina sedih sok ngakukuk ceurik. Kitu. Anapun kaula ngabarakatak seuri sarua alesanana balik ka zaman jahiliyah. Kaula hiji waktu init-initan ka tempat anu jauh. Di tengah jalan kaula sono ka pangeran. Hayang menta tulung, hayang menta panang tayungan, sangkan di perjalanan bangblas lancar. Gede hasil, tapi hanya kal pangeran tinggalin di imah gitu. Jeung anehna teh teu nuturkeun ditinggalin teh nya sarua we. Tinggalin di imah perasa teh. Tapi kaula keukeuh hayang nyembah, kaula hayang ngabdi. Teu eleh geleng kula inget da pangeran nu ditu ge meunang nyieun nya kaula motekar. Kaula ngumpulkeun sawik, sawik tipung. Terus kaula ngadonan ngaajin di adonan, terus diemple-emple dijadikan gambar, dijadikan bentuk boneka badag. Terus diasakan tah sanggeus si boneka tina bahan tipung tadi asak, ku kaula disembah bebeakan. Di pentak panang tayunganana kaula hormat, kaula DPDP, kaula ajrih, kaula bener-bener muntang manteng sangkan ditang tayungan. Puas hate kula. Geus puas, kaula miang neruskeun perjalanan. Sanggeus jauh perjalanan edas nu kangaranan nu jadi beuteung teu bisa kompromi. Porih hayang barang dahar. Ari ngotek tak kana tempat babawaan geus eueuh. Lantaran tadi geus beak dipake nyeun pangeran teh. Nah, ah kula teh teu eleh geleng kapan dipuntangan pikeun salamet. Entos naik kalapar dahareun eueuh, ah pangeran disentul ku kaula kitu. Jadi para sadek saur anjeunna kula inget kana kalakuan eta boga pangeran teh dijieun ku sorangan, disembah ku sorangan, dileg-leg oge ku sorangan gitu. Jadi wayang seuri. Ah, jadi patarosan ieu
kapungkur mah teh dianggap naon-naon, nah sajalan jeung alam pikiranana. Cik Muhammad terangkeun, Pangeran Anjeun teh tina naon jeuna, tina emas, tina perak, tina yakut, tina jabarjud. Meni bebeakan dibelaan kitu, Nabi Muhammad teu ngawaler, nyalungsur walrana ti Allah, qul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakullahu kufuan ahad. Nah, jadi sababun nuzul ieu nu tadi lungsurna ayat eta diwaler mangrupa pangwaler ti Allah kanggo jalma nu nanyakeun. Jawab ka Nabi Muhammad, Allahu ahad, Allahu as-samad, Allahu lam yalid wa lam yulad, Allahu lam yakun lahu kufuan ahad. Allah teh sarua. Mun jelema-jelema nyembah berhala, menyembah patekong, Allah teu aya nu nyamian, lain nu kitu. Lamun berhala disembah ku hiji kelompok, Allah mah As-Samad, panyalindungan sakabeh makhluk. Lamun aya jelema boga kayakinan Allah kangon putra, di antawisna malaikat dianggap putrana Allah, Uzair dianggap putra Allah, dihantem ke surat Allah teu putraan, Allah teu ngalahirkeun, Allah teu dilahirkeun. Sadayana beda sareng sanes-sanesna. Jadi, jawaban keur anu kafir tadi lungsur jawaban ti Allah Subhanahu wa ta'ala, stop sabun nuzul. Enak orang terasi bu bagian tilu kautamaan surat Al-Ikhlas sekaligus insyaallah orang ngawaleran uluhur teh. Kautamaan surat Al-Ikhlas nuka hiji bagian A dibaca nalika bade kulem seperti dina hadis riwayat Imam Bukhari sareng Ahlus Sunan. Tadi seratkan panjang teuing hadis nama kiewe. Dina riwayat Bukhari Ahlus Sunan diterangkan sumberna diantawisna ti Siti Aisyah. Anjeunna nyarioskeun nalika Rasulullah bade kulem, anjeunna sok ngahijikeun naon eta teh paranganana, lajeng maos kul a'udzu birabbil falaq, disambung kul a'udzu birabbin nas, tos kitu sambung kul huwallahu ahad. Lajeng ditiup eta dua pandangan, tos ditiup diusapkeun kana sakabeh anggota badana. Itu dipidamel ku Rasulullah. Kahiji minangka nyalindung ka Allah Subhanahu wa taala tina sagala godaan nalika kulem. Anu kadua tetep ngamurnikeun saha ari Allah teh. Ya kitu. Disagedengeun aosan-aosan sejen kaya ning bismika Allahumma ahya wa amut atanapi naon Allahumma ini aslamtu waji sareng satrasna. Tah ieu tiasa. Ku ibu bapak tiasa perhatikeun, nangkepkeun pandangan, aoskeun kul a'udzu bil falaq, biasa ngotaud, teras ngobrol binas, teras kul wallah wahad ketiup, tos ditiup diusapkeun kana sakujur badan. Tong naroskeun nah kikituan eta mah contona we. Ah, stop. Eta kahiji kautamana sok nyaos ku Rasul nalika bade satiap kulem. Nu kadua, ajen inajen harkat atawa nilaina baca Al-Ikhlas urang ngawaler nu luhur bu. Naon sababna jalmi-jalmi recet masa surat Al-Ikhlas? Naon sababna imam aya anu alim ngantunkeun bacaan Al-Ikhlas? Teh salah urang balaena. Kieu bu. Tadi teh sanes jijieunan. Boh anu maos tiap sholat aya maca Al-Ikhlas. Boh anu tiap wengi ngawala Ikhlas. Lajeng dianggap mun sakali mun tilu kali tamat saal Quran. Sanes jijieunan aya dasarna ngan pamikiran nu prayogi dilempengkeun kieu. Tinggal hadisna riwayat Imam Ahmad sareng Imam Nasa'i. Hadis nu sanada sareng ieu seueur. Di antawisna Rasul ngeningakeun naha ngarasa lemah hengker salasa urang teh antara ranjeun pikeun maca kul huwallahu ahad dina peuting. Sabab eta kulawat teh ngabanding saperti nu Al-Qur'an seueur hadisna. Ieu diangkat mung hiji. Kieu. An Ubay ibn Ka'bin.
ti Ubay bin Ka'ab aw rajulin minan Ansar atawa hiji jelema ti golongan Ansar sahabat tamtosna qala eta jalmi nyarios qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sauna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos ngadawuh pidawuhna man qaraa sahabae anu maca bikul huwallahu ahad dugi karengse kul huwallahu ahad Allahu somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad sau rasul faka'anna ma qaraa bi thulutsil qur'an seolah-olah eta jelema geus maca sapertilu Al-Qur'an. Jadi sau rasul sahajalma nu maca kul huwallahu ahad seolah-olah eta jalma teh geus maca sapertilu Al-Qur'an. Sing mana horeng ulama nu baheula palinter ngitung. Leres, lamun sakulhu sarua jeung sapertilu berarti lamun dua kulhu dua pil Al-Qur'an mun tilu kulhu tamat sakur'an. Kitu eta teh penjelasanana teh. Diterangkeun nepi ka ayeuna di sabaraha tempat terangkeun kitu baca we kulhu hayang tamat Qur'an mah tilu kali kitu. Hadisna ieu di antawisna. Nah, naha anu dinyatakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh memang kitu maksudna atawa sanes yen maca sakali kulhu sarua sareng sapertilu lamun maca dua kali kulhu sarua sareng dua per tilu lamun tilu kali kulhu tamat nyamoreun we jelema nu tadi teh sabaraha kali peuting tadi tamat Al-Qur'an aura mangan sakali dengan tilu kali maca kulhuna urang mah tamat 10 lantaran 30 kali maca kulhuna kuring mah tamat 30 kali Qur'an teh lantaran 80 kali kulhuna kitu eta teh patarosan nah memang jelema nu maca kulhu sarua jeung maca saperti Al-Qur'an kieu bu sim kuring nyobi-nyobi ngajawab masalah ieu umum di masyarakat make otak make pikiran make dasar ilmu dicoba dibongkar make ilmu alat mimiti make ilmu nahu tapi kanyataanna ilmu nahu teh kalakan nempe teu bisa dicoba-coba make ilmu sorop walah subhanallah kalakan sarap teu surup-surup teu beunang pangih-pangih teh make obeng tina ilmu balagoh. Nya eta dina ilmu balagoh teh aya pelajaran bagena bayan, dina ilmu bayan aya sebut tasbih. Aya tasbih teh nyaruakeun. Contohna kieu. Budak ieu mah siga akina pinter. Tah si budak ieu disaruakeun sareng saha? Sareng eyangna palebah naonna palebah pinterna jadi eyangna teh pinter ieu budak calakan wah budak ieu mah siga eyangna pinter tu alus itu namina tasbih punten ibu ari alat tasbih teh seueur aya kaf mislu nahu kaana sibhu yumasilu yuhaqi yudori useur nu mun dihartoskeun kana basa urang saperti kaya-kaya seolah-olah kawas sigah lir eta keneh gitu lir ibarat seperti kaya-kaya seolah-olah kawas eta keneh seperti punten kecap seperti numutkeun ilmu bayan ilmu balago itu nuduhkeun kana lain punten upami henteu rancingeus kentran ngobrol keneh ka laut awas adangukeun ye kecap saperti nuduhkeun kana lain kana sanes conto nu deet punten nya aya urang nuju keuheul ka jelema urang nyebut kieu maneh mah saperti monyet patarosan aya teh jelema monyet lain ah kitu
maneh seperti monyet, ari maneh monyet lain, lain. Jadi kecap seperti manukeun lain. Sami seolah-olah, duh, eta jelema seolah-olah camat, camat sanes. Sanes tukang cumat comot ya mah sanes, sanes camat. Hartosna sanes. Kecap seperti teh. Uihkeun kana ieu. Saha anu maca kulhu seperti maca sapiru Al-Qur'an. Macan teu. Henteu lain. Naha seperti itu tos kajawab. Teu tong dianggap tilu kali maca kulhu tamat sakuran meuni lain. Lain da seperti kecapna oge. Kitu tatos kajawab hiji. Anu kadua ahli ngomentar cenah kieu dina palebah ajena ajen maca al ikhlas di eceskeun di hanap nu kahiji dina palebah darajatna nilai bacaan tadi dianggap sarua sareng maca sapul Al-Qur'an. Anu kadua dina palebah ganjaran ta ulama ngamaham nu tadi mah nyebutkeun lain ngan aya sasaruaan. Ta aya anu ngamaham sasaruaan teh na palebah pahala saurna kieu na tafsir teh. Jelema anu maca kulhu saperti maca saperti ulu Al-Qur'an palebah gede ganjaranana. Jadi maca kulhu teh ganjaranana sarua jeung maca saperti Al-Qur'an. Teu langkung bade satuju mangga teh satuju sawios tapi mah paham. Ngan lamun naros ka simkuring, simkuring teu panuju. Naha punten kieu lalakona. Mumbaheula dina ingetan teh. Naha kolot palintar maca Qur'an nepi ka sapeuting tamat 2 kali, 3 kali nepi ka 10 kali. Tah, teu kajawab. Kakara aya panasaran tos kelas 3 sanawiyah. Kelas 3 sanawiyah teh harita pinten simkuring mah taun 71. 71. Nah, 3 sanawiyah. Para saderek nalika bulan Ramadan simkuring teu wangsul. Teu wangsul ka rorompok, teu wangsul ka pun biang, ka pun bapa. Tapi ngahaja di asrama di Usadabulah di Astana Anyar. Maksudna teu wangsul hayang namatkeun maca Qur'an sabulan Ramadan. Cinek we tingawitan tanggal hiji Ramadan maca Al-Qur'an. Subhanallah para sadek hayang tamat. Nah, atuh da Ramadan geus tomper kira-kira saminggu deui Qur'an kana keneh. Ya kumaha eta kakara aja pertanyaan. Nah, geuning bener henteu kolot-kolot nu baheula sapeuting bisa maca. Nu bisa barabalikan teh da dibuktikeun mah geuning sakitu. Hese na lantaran hayang tamat beurang peuting we digeder tamat saritana mah. Tah mun ditaroskeun kasim kuring satuju henteu maca al-ikhlas ganjaranna sarua jeung saperti Al-Qur'an simkuring ngawaler teu satuju. Naha karasa hayang anggeus saperti Al-Qur'an teh henteu anggeus dina sapoe sapeuting teu dua poe paling lila. Lila hayang saperti Al-Qur'an teh. Punten para sadek, komo lamun hayang tamat Al-Qur'an sabulan ge hese. Nah, ari maca kulhu boro-boro samenit, setengah menit geus 2. Kan gitu. Piraku bacaan sakitu sakeureceumna bisa ngabanding ganjaran sakitu ngamplengna bacaan anu mawi palebah dia mah wios da paham. Ngan simkuring mah aduh berat nyata kena. Tah anu katilu ulasanana ti ulama kieu. Saur aranjeunna dina masalah tauhid. Aranya nyebatkan kieu Qur'an teh garis badagna dibagi tilu di wangsulan. Qur'an teh eusina garis badagna dibagi tilu. Sabagian nerangkeun masalah hukum, sabagian nerangkeun masalah kisah, sabagian nerangkeun masalah tauhid.
jumlah jam leh tilu bagian. Para sadek, nusa bagian nerangkeun hukum kaya ning. Hukum nyarita sopan. Kaya ning hukum hade ka kolot. Kaya ning hukum saum. Kaya ning punten hukum nganyuk ngahutang. Punten sanes nyiniran. Leres dina Al-Qur'an aya masalah nganyuk ngahutang aya hukuman, Bu. Kanggo jalmi anu dikersakeun kagungan sametan tong nyeri hate tapi ucapkeun alhamdulillah keur ngamalkeun Al-Qur'an. Leres, leres. Pangpanjangna ayat dina Al-Qur'an nu nerangkeun masalah nganyuk, geura ngabaca sok. Pangpanjangna masalah nganyuk. Kitu. Nepi ka masalah nganyuk teh bisa ngalahirkeun ganjaran ka nu sejen asal bener. Malahan Nabi nyontoan sunah Rasul kana mian nganyuk mah sunah Rasul. Tapi palebah ngajeblug mah lain sunah Rasul, gitu. Nganyuk mah leres, ngan ngajeblug mah lain sunah Rasul. Punten, nepi ka Rasul nyebutkeun kieu saha jalma nu nganyuk boga maksud rek mayar, Allah pasti mere jalan pikeun mayarna bener. Lamun nyarita masalah hutang sigana moal aya nu nepi ka simkuring panglobana hutang. Leres sanes wadul. Taun 8 punten sekedap. Taun 88 wae, 80 mun 88 wae simkuring nepikeun ka geus wani boga hutang 42 juta. 80 genep harita. Wih luar biasa. Tapi na tekad pokona bisa kabayar. Alhamdulillah jalan aya. Punten ka asup ibadah haji mimiti simkuring meunang nganyuk duitna. Leres prasadek. Napi keur aya jelema atuh da nyebat kieu, Ustad. Ustad mah haji basornya. Cek nu sejen lah lain haji Marjuk. Cek nu lain haji Nurdin. Rupa-rupa nyebut teh. Ah, cek nu hiji deui leuwih teu ngeunah nyebutkeunana. Wah, lain eta mah Haji Madura. Anu haon atuh ieu teh? Punten prasadek. Haji Nurdin geus tibaheulan dalahna Haji Nurut dinas eta mah pelantaran dinas. Terus punten Haji Marjuk. Punten Haji Marjuk mah mangke rezeki meunang nganyuk. Tah kitu Haji Marjuk ya punten. Ah, punten prasadek. Haji Halim pernah kusuma. Aya mohon Halim perangsanya tah Haji Halim perangsanya hajingan nepi ka Halim balik deui teu tulus gitu. Ah leres Haji Dul Majid aya. Ah Haji Kedul ka Masjid aya gitu. Nu paling teu ngeunah naon si eta mah cenah euy Haji Madura. Naon Kang Haji Madura teh? Haji Madura teh haji make duit rakyat. Wah. Eta mah atuh gawat. Nyan nyebatkeun Ustad, Ustad mah haji basornya. Naon cah haji basor teh Ustad mah haji bayar sorangan, lain lain bayar sorangan meunang anyuk. Kitu. Punten berasa dek. Alhamdulillah tekad kahontal kabayar henteu teu kungsi dina jero sataun, 2-3 bulan kabayar. Antaran tekadna kitu. Nah, janten dina Al-Qur'an aya hukum nu patula patali sareng masalah nganyuk. Tos kedah nyatetkeun jeung sabangsana hukum antar negara, hukum masalah kipat denda, hukum masalah kisos jeung sama hukum ngarantai. Anu kedua, bagian kedua. Masalah kisos. Kisos punten, kisah sanes kisos, kisah. Kisah gambaran kejadian dina Al-Qur'an kaya ning kisah Nabi Ibrahim, kisah Nabi Musa, kisah Nabi Sulaiman, kisah Fir'aun, kisah Maryam, kisah Dzulqarnain, kalebet kisah Ashabul Fil, Ashabul Ukhdud, kisah Malulu. Tah ku ahli tafsir dipisahkeun sabagian. Sabagian deui nu pamungkas eta masalah tauhid Qur'an teh. Punten. Nalika dina Al-Qur'an nerangkeun masalah malaikat, nerangkeun masalah neraka, surga, siksa kubur, balesan, yaumul mahsyar, nerangkeun masalah Allah, itu sadayana kalebet kana daerah tauhid.
Urang di awal-awal tos apal yen Al-Qur'an teh hudalil mutakin, nu mutakin teh alladina yu'minuna bil gaib, nu ariman kana perkara-perkara nu teu katempo. Sesuatu aya nu teu katempo, nu teu kacaba ku urang, tapi urang yakin. Punten, di masalah malaikat nu ngajaga neraka 18%. Malaikat ayan paparin jang-jangan penecanten. Malaikat anu ngajaga patarosanana engke bakal kajadian di kubur. Aya percaya. Palebah percaya ka para malaikat henteu rewel atau sepercaya mutlak. Mal kitu. Ulah kajadian ngiman ka malaikat dirakereka ku urang. Dina Al-Qur'an malaikat teh diterangkeun aya anu aya jang-jangan. Kumahnya jang-jangna ah moal boa siga manuk pujapati ulah disebutkeun ke malaikat teh sok nanya meuki ka diajarkeun man robuka jeung sana digambarkeun we kumaha nanyana kantenan nepi kana asup kana dongeng punten yeung ngadongeng sekedap sim kuring moga babaturan ti Tasikmalaya ngaranna Awang tapi pamaget ayeuna tos ngantunkeun kana lulucon seneng Tasadrek Awang jika di waktu kantos ngobrol, kang salah ngobrol masalah malaikat ya, cik si kabayan yang dongeng, umajang, kyo cina ya ceritana, si kabayan teh, mulang timitoha na, hari mulang timitoha kaburitan, geserup maghrib, derwe hujan gede nggak kebret, si kabayan keur ngaliwat ke astana, lantaran hujan gede nyalingker kana guha deket astana. Keur nyuhan si kabayan teh bari ngahodhon. Kurunyung malaikat datang nanya duaan. Kieu cenah. Man robbuka? Ceuk si kabayan teh naon da uing macan pae? Kitu ngajawabna teh. Ieu mah dongeng seuneuh kanyan nya. Naon da uing macan pae? Punten pasadek. Nah, malaikat teh arang kate cenah mah nya aya malaikat kitu nya kaliru. Terus tilu bulan ti harita si kabayan maut nyapahinyaan gitu dikubur gitu ta bener ditakonan jalma nu paeh teh ditakonan hiji-hiji ditanya mon robuka jeung sabangsana palebah si kabayan diliwat. Nah si kabayan penasaran kan naon malaikat wing teu ditanya cik malaikat teh tak usah ya dulu juga ngibulin punten ulah digambarkeun gitu pokona iman ka malaikat kumacarana wallahu a'lam. Nah, iman ke Allah, neraka, surga, iman. Nah, itu kalebet kana daerah tauhid. Saur ahli tafsir, qul huwallahu ahad, tingawitan dugi ka lam ah, lam yakun lahu kufuwan ahad, sadayana nerangkeun sifat Allah. Jadi, ieu surat teh sadayana eusina tauhid. Nya saur ulama ieu nu maca qul huwallahu ahad sarua jeung maca sapertilu Al-Qur'an palebah eusina masalah tauhid kitu wallahu ala bisawab tapi sim kuring mah leuwih ngarti nu ieu tetep cenah oge bakal nyebatkeun wallahu alam bisawab wallahu alam bimuradi sabatas pemikiran pemahaman kitu dasar katerangan itu para sedek nah ieu na kanggo pamungkas ngeunaan surat Al-Ikhlas teh aya hiji kajadian di zaman Rasulullah. Di zaman Rasul aya sahabat anu janten imam di kampungna. Nu kabaca ku sim kuring aya dua versi. Versi kahiji cara kahiji ngimaman di kampung tara berjamaah jeung Rasul tebih nu kadua mah nyata sahabat ngimaman di Masjid Quba. Masjid Quba. Kieu para sadrek. Aya sahabat nu ngimaman di Masjid Quba, henteu berjamaah ka Nabi da tebih, sareng nu sanesna, tah nalika anjeunna ngimaman, tiap jadi imam palebah maca tarik kulhu pasti dibaca. Aya dua nu kahiji nerangkeun lamun dibaca dina rokaat kahiji rokaat kadua nu sejen
Mun rokat kadua anu sejen dibaca, rokat kahiji baca anu sejen, rokat kau dibaca. Jadi kuluh teh dibaca terus. Nu dina masalah kubah mah ieu jalma teh maca Fatihah, teras maca surat, tos kitu dituturkeun ku maca kulhu pamina tos maos hiji. Bismillahirrahmanirrahim tabbat syada bil tabdi ka atas. Lain bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ahad Allahu samad dugi ka atas. Itu tiap rakaat dibaca. Gitu. Hah, nganya ninggal kenyataan gitu, makmum di kalangan para sahabat, aduh. Palai ngagentos, cik atuh tongkul huwah anu dibaca teh. Lain teh seneng, hayang ngadangukeun ayat anu sane surat nu sane tongkul huwe hantem dibaca teh lah genti heulaanan lain anti lain. Nah, nya usul aranjeunna teh saderek cik atuh kumaha lamun ngimam teh hiji waktu kulhu tong dibaca ganti ku surat anu sanes. Subhanallah para sadek. Ya jalmi teh ngajawabna panjang lebar teh maksudna mah pondok. Cik anjeunna. Bisa kulhu diganti. Asal kuring we diganti jadi imamna. Panjang jawabna teh bisa kulhu diganti asal kuring diganti jadi imamna. Hartina satungtung kuring jadi imam mah meunyi moal diganti kitu. Eta teh kitu. Sina teh moal moal diganti. Para saderek ari para makmum alimun ngagentos imam eta naha numutkeun pangantenan aranjeunna ieu imam teh paling pinter paling tiasa maca Al-Qur'anna kitu. Hayang-hayang diganti teh lain diganti imam eta teh bacaan dari al-sono kanu sejen gitu. Para saderek dibare kitu teu wala kaya. Lajeng eta para makmum nu dikuba teh sarumping ka Rasulullah mermanakeun masalah ieu punten mun ngagunakeun dina bahasa hukum nu kitu namina naik banding bahasa legegna kasasi nalika diputuskeun di pengadilan ieu hukumna A terus waktu panuju ieu naik banding ka luhur kasasi gitu. Diatos aya kasasi-kasasiana tiba heula oge. Nalika diwaler moal diganti satungtung uing jadi imam. Kaputusan, aduh teu puas ka Rasul sumping tak kasasi eta teh. Naik banding ya Rasul. Abisana salat di lembur, imamna si anu tiap rakaat dibaca kulhu atau sok maca kulhu wae tak bisa dah hoyong ngagentos bacaan kulhu teh kunu sanes nanging nalika ku bisa ditawarkeun ka anjeunna anjeunna alimun moal diganti samentawis pamin digentos kunu sejen teu aya lakung sae tibatan anjeunna kumaha punten harita usul harita keneh Rasul mutuskeun masalah. Teu pernah kajadian perkara diasupkeun taun kamari nepi ka taun ieu can digubris henteu. Langsung harita keneh. Harita keneh. Hat disauran. Cinekna sumping imam teh. Rasul Marios saderek. Nah leres anjeun jadi imam di lembur leres Rasul teu pino damel. Nanya tiap salat kulhu dibaca terus leres kitu pisan. Nanya sahabat-sahabat nu sarolat minta diganti anjeun teu ngagugu tetep dianggarkeun leres abdi kitu. Nah Rasul penasaran naros nu pamungkas saur anjeunna naon nu nyababkeun anjeun kulhu dibaca dina tiap salat naha pangna kulhu embung diganti naha pangna anjeun mau ngaganti surat Al-Ikhlas kudu dibaca wae naon alasanana. Walrana penek saudara jalma uhibbuha. Uhibbuha Rasul abdi seneng. Abdi geugeut. Abdi katarik kataji ku kulhu teh. Laras-laras abdi seneng kana kulhu teh. Kumaha para sadek? Walrana penek
kenging jawaban pibungahan luar biasa sarua kaputusan ti Rasul tetiasa ngugat saur Rasul kieu nyaurkeunana hubbuka iyahu adkholakal jannata kacintaan jin kana kul huwallahu ahad itu bisa ngakibatkeun anjin asup ka sawarga. Luar biasa entengnya. Hayang ngasih pas surga baca wae kulhu terus itu punten prasedek hati-hati hati-hati bisi aya jelema tuh nya baheula ge ada maca maca dina bacaan berjamaah teh teu panjang kulhu karena kulhu ku batur geus dibaca terus-terusan tapi pahalana nepi ka bisa asup ka sawarga. Lah urang marek nyeun baca nu pendek diangerkeun biasa moal tinggalkeun naon ina atau ina. Lah surah pendek gitu. Rek dibaca terus tiap salat gitu. Naon alesanana? Alesanana mah pendek teh angeus. Wah, punten. Beda ka bina-bina. Naon sababna eta jelema cinta kana kulhu? Wangsulkeun kana alam pikiran harita. Jelema ngalang-lang buana neangan saha ari pangeran teh. Nyembah patung, nyembah berhala, nyembah jurig jeung sabangsana. Tungtungna penak, oh ieu Allah teh. Oh ieu Rob teh, ieu sembaheun teh. Tah lantaran geus penak saha ari nu kedah diibadahan, nepi ka alim pisah sareng kul wallahu ahad. Kitu hartosna dasar iman, dasar tauhid. Beda jelema maca ina atau ina ponok lantaran hayang gancang angus jeung jelema maca kulhu dasarna tauhid beda tangtuna oge dina ajaran Islam ngewa jeung resep itu ulah lepas tina dasar iman al hubbu fillah wal bugdu fillah cinta di jalan Allah sarta benci ceceb oge karena kedah di jalan Allah neme jadi ngabuah. Itu para srek nu tiasa kadugikeun kasimpulan, engke insyaallah dipengker biasa kaya aya patarosan bilih aya. Kasimpulan. Surat Al-Ikhlas negeskeun ngeunaan saha sifat-sifat Allah teh kumaha. Narangkeun sifat Allah ti awal nepi ka akhir. Nu kadua, surat Al-Ikhlas ngarupakeun surat tauhid. Ti awal nepi ka akhir itu bagian tauhid. Sarta nu katilu maca surat Al-Ikhlas disyariatkeun satiap wengi nalika bade kulem. Tapi ulah bawa keyakinan sakali maca kulhu sarua jeung maca saperguruna ulah yang itu. Anu kaopat mika cinta mika haat mika deudeuh mika seneng kana Al-Ikhlas dasarna iman bisa ngakibatkeun asup ka surga. Tapi kade ulah nekat ngese kulhu baca terus-terusan. Teu kudu saum nu jagat atuh salah lain iman tea eta mah. Dasarna kedah iman. Sakitu ka batur. Mugia aya paedahna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.